Mang bade kemana, Mang? Rek neangan juput teh Dul euy. Da amang teh boga domba tilu itu teh. Gararaneng geuning aing teh diparab mah, Dul. Ulah neangan jukut ke sorangan, Mang. Capek. Mending meuli, Mang. Eh, puguh Dul, amang teh lain teh neangan. Amang teh geus teh teangan ka pasar Cikurubuk, diteangan ku ngajongkok ku amang teh dipapai. Eueuh nu jualan jukut mah aya oge engkol, bayam, cabe kararitu. Ku amang dikubak teh teh. Geus capek amang teh teh. Oh, atuh mah moal aya itu mah. Mun erek, Mang, neangan jalmi anu sok ngarit jukut, Mang. Engke ku amang meser jukut, Mang. Dibeli ku amang kitu jukut teh. Dipeser. Heueuh, tapi Dul kaharti eta teh heueuh amang mending kitu we nya euy. Amang mending keneh buruhkeun lah kitu nya neangan tukang ngarit nya cek Adul kitu heueuh. Adul pinter euy. Saya atuh buricak. Gagal ieu mah. Babaturan teh ieu.